Kanjeng Nabi begitu diutus menjadi Rasul Allah umur 40 tahun, diberilah mukjizat ku Gusti Allah bentukna Al-Qur'anul. Dakwahlah Kanjeng Nabi lalaunan door to door, lalaunan ti imah ka imah, lalaunan mun kapanggih kapanggih jeung jelema ngajak Kanjeng. Kitulah dakwah Kanjeng diawali ku lalaunan. Kebelah dina cik Gusti Allah, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil jahilin. Muhammad, sampaikan apapun yang terjadi. Marah tinggal marah, kehel tinggal kehel, bendu tinggal bendu, sampaikan. Kanjeng Nabi langsung nyampaikan dakwahna, tablighur risalah. Nauhidkeun ka Gusti Allah, nganyatakeun bahwa dirina diangkat sebagai rasul. Teu pamrih Kanjeung Nabi, beurang jeung peuting terus dakwah Kanjeung Nabi. Berisiko tinggi di Mekah teh lantaran budayawan-budayawan nu luar biasa di Mekah. Karakter urang Mekah teh garalak jeung garanas. Palalinter bahasana. Kakayaanana luar biasa, bangsawan-bangsawan anu kudu dihadapi ku Kanjeng Nabi dengan modal mukjizat bentukna Al-Qur'anul. Nyajakan terus Kanjeng Nabi. Mulai anu narurut ka Kanjeng Nabi, nu ngadengikeun ka Kanjeng Nabi teh ti kalangan handap, ti kalangan bawah, ti kalangan petani kecil, di kalangan tukang angon, di kalangan kaki lima, di kalangan jelema nu teu boga pagawean. Ilah nu mulai narima kana ajaran Kanjeng Nabi, kana dakwah Kanjeng Nabi. Tah, eta teh justru jadi pelecehan ku orang-orang bangsawan, orang-orang hartawan, ku orang-orang bangsa intelektualna tinggi. Nah, ieu teh jadi cemoohan. Ah, Muhammad, pengikut siat teh jelema nu mararisikeun, nu nuturkeun ka anjeun teh jelema nu hina. Lamun nya geus sia utusan Allah, pasti jelema langsung anu hararebat sarugi, bangsa nu jelema berpikirna tinggi nu nuturkeun ka anjeun. Ternyata lumilu teh jelema kalangan bawah. Ulah loba omong siaman. Mulai kos kitu Kanjeng Nabi teh. Ya Allah. Iya terus bae. Udah nges Kanjeng Nabi dakwah deui. Saudara-saudara sekalian, jangan salah supermi. Aduh, dakwah teh. Kos kitulah. Lantaran Kanjeng Nabi terus bae dakwah, garieungeun pan jelema bangsawan teh. Garieungeun pan jelema hartawan teh. Gariangan pan jelema-jelema nu boga pangkat. Aya eta Muhammad teureun-eureun ngajakan bae, emang nyana boga naon sih? Tanyakeun. Coba tanyakeun ka ditu. Eueun nu dek nanya, gabeh ge. Jaya hate leutikna mah sieun. Sieun kabeh ge. Jol aya moy pamana bujah. Cukup bujah oleh siakadu. Eta lo aing Muhammad ngajakan baik ngimankan ke pangeran dekat dulu pangeran lagi. Majarkan nyun langit jengin bumi. Coba bayakan nyana kekuatan nyana boga naon eta ti Gusti Allah di pangeran. Sok haju ngaku-ngaku jadi rasul. Tanyakan bayakan kita ku aing gitu. Atu ayah mandat tim bapak madahal pulang itu. Iya bujahal muara jasa nu diutus supaya nanya ku Abu Jahal hiji Nadhr bin Harith, dua Abdullah bin Abi Umayyah,
tilu Nawfal bin Khuwailid. Coba nanya ka ditu si Abu Jahal, aing di dieu nungguan moal ka mamana aing bari ngopi. Tanya ka ditu, "Man, aya naon ceuk Kangjeng?" "Emang anjeun ngaran Abu Jahal eta ngutus kami." "Maksudna?" "Cenah sia ulah sok sacablakna sungut aing ngajak teh." "Jeung teu sungut kok masa pikirna bae jakeun." "Lahir kitu. Ieu ngajakan-ngajakan bertauhid ka Allah, ngajakan iman ka Allah, ngajakan iman ka anjeun bahwa anjeun teh utusan Allah, boga kakuatan naon sih?" "Bejakeun ka emang kula boga Al-Qur'an gitu. Nu Al-Qur'an eta ciptaan Allah. Al-Qur'an eta adalah kalamullah. Anu nganyatakeun di jero Al-Qur'an adalah Allah teh khalaqas samawati wal ardh. Nu kamari geus dijelaskeun di mimitina bahwa Gusti Allah teh anu ngadamel langit, ngadamel bumi katut esina." "Bejakeun ka emang ka ditu?" "Bejakeun." "Bahwa Allah teh allazi khalaqas samawati wal ardh وَجَعَلَ الظُّلُمَاتِ وَالنُّورَ ثُمَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ وَالَّذِي خَلَقَكُمْ مِنْ طِينٍ ثُمَّ قَضَى أَجَلًا وَأَجَلٌ مُّسَمًّى عِندَهُ ثُمَّ أَنْتُمْ تَمْتَرُونَ وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ." "Bejakeun." "Eta sia bahasa kitu meunang di mana sih? Aing kakarek ngadenge cerita bahasa kos kitu tah." "Dia tu penggede-penggede urang asana, tete bahasa kos gitu tete. Ti budayawan-budayawan urang maja, tete. Sarang sima, nangti Allah." "Lah, susuk bibisaan ciptaan siya, madan man." "Pan aing maca Kangjeng Nabi kula memaca tilok, nulis tilok, bisa kos gitu langsung ti Allah. Nu turun malaikat Jibril, eta tete Allah bejakeun kan itu. Ite Al-Quran imu jizat ti Gusti Allah ulah sambarangan." "Hei guys, desa kitu doang aing nanya kalian. Kayak laporan heula ka Mbah aing. Laporan. Kumaha ka Abu Jahal? Nador." "Waduh. Ulah waduh-waduh sia. Sojung ngeluh kitu. Bahasana ngeunaheun. Indah jasa. Eueuh, tiba heula ge ja anu kos kitu teh eueuh. Kadengena asana ngeunaheun kana ceuk. Tuh, sia mah kakarek diutus sakitu bae hajum luka ditu sia. Dipecat sia ku aing. Kakarek ku aing diutus sakitu. Coba. Cak Abu Jahal coba aing ngadengkeun kos kumasi coba." "Yeuh, nu kadenge ku kula mah kieu. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala dhulumati wan nur. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون." Abu Jahal nundutan. Cak lador, hi bapa moyang urang nundutan. Ngorejat teh. "Terus. Ka mana terus? Emang geus anggeus, jaheuh jeung ngeunaheun cak Abu Jahal teh." "Tapi sia diulah ararima deulana. Cek heula tuh. Tapi bener oge cek Abu Jahal di tilik-tilik we teh bahasa sahanya. Itu puguh bahasa pangeran teteh, cek Haris teh. Aiku urang didengikeun mah memang bener ieu tapi ulah gandeng-gandengnya juga. Ulah nembus ya, ulah nembus. Hate aing geus bener we ieu cek eta teh lain deui teh ngadenge bahasa-bahasa kos ditu teh eta mah lain bahasa manusia. Aduh. Cak Nawfal teh urang iman bae. Ye, sia. Ba iman sagalaan teh ka manakeun beungeut aing. Pan aing teh kokolot, kokolot lembur. Aing kudu milu ka budak kamari. Sok sambarangan. Geus.
dengekeun baheula na. Kanjeng Nabi mah tu dakwah deui bae. Dulur-dulur kabehan sing hade ulah salah mangeranan. Ulah ka Uza, ulah ka Lata, ulah ka Manat. Sanajan eta pangeran-pangeran anu disembah ku karuhun urang ku nenek moyang urang salah. Pangeran ma allazi khalaqas samawati wal ard. Anu ngadamel langit 7 lapis bumi 7 lapis wa ja'ala zulumati wan nur sumalladzi terus dibejakeun ku Kanjeng Nabi mulai jelema kalangan menengah arah rasul. Tos teu eureun-eureun Kanjeng Nabi teh dakwah. Beuki puyeng we bujang. Gerieun ingun ngadengena geus. Yes. Coba nador. Coba. Kitu Abdullah bin Abi Umayyah. Nobal ka dia. Coba bejakeun eta ka Muhammad kitu. Lamun inya bahwa anjeunna eta si Muhammad eta diutus jadi rasul, kemudian nyana dibere mukjizat Al-Qur'an. Bejakeun kitu kanyana ka hayang mah ditonton kitu turunna. Ditonton, lamun endek turun deui ayat, bejaan urang kabehan, urang neuleu. Bahkan diiring ku malaikat ulah loban-loban opatan. Bejakeun kitu kamu. Bejakeun lan nu'min laka hatta ta'tiyana bi kitabin min indillahi ta'ala wa ma'ahu arba'atun minal malaikati yashhaduna annahu min indillahi ta'ala wa annaka rasul. Kami kabehan gitu, ahli-ahli Mekah, bangsawan-bangsawan Mekah, manusia-manusia intelek, cak urang cisoka mah intelek salah ngomong. Nah, moal iman gitu ke anjeun Muhammad, bejakeun sehingga anjeun teh didatangan ku kita bener-bener min inilah ti Gusti Allah kadeuleuh ku urang kabehan wa ma huwa arbatun minal malaikati diiring ku opat malaikat yasaduna anu nyana nganyatakeun bahwa annahu min indillah kitu ieu kitab teh ti Gusti Allah nyana nyaksian ngomong kadenge ku urang wa annaka rasuluh yen anjeun teh rasul Allah. Tah lamun bisa kitu kakarek aing iman kitu. Tetepan pamenta pohara jasa eta. Kahiji. Nomor kedua bejakeun ka Muhammad. Bahwa coba sekali-sekali utusan teh ulah manusia. Bejakeun ka Allah kitu. Antak raon ngutus rasul teh malaikat. Jelema deui mah aing mah. Kos kitu keneh. Komo kos Muhammad ba jelema leutik. Coba kitu menta malaikat bae nu jadi rasul. Atawa malaikat turun nganyatakeun bahwa nyana jadi rasul. Kitu bae sih, antak raon ulah hese-hese. Ulah sok haju nyinggung-nyinggung ka urang kabehan. Sagala Manat, Uza pan eta mah pangeran. Buh dijieunna ge pantina emas, tina batu. Engke mun pangeran marahin kumah. Ya geus Muhammad ulah sok sambarangan ngomong. Iji coba kitab turunkeun iringkeun ku malaikat bejakeun bahwa ieu Qur'an teh abdi Allah jeung anjeunna bahwa anjeunna Rasul Allah. Kahiji mereka buana bejakeun kitu. Anu bagus mah mantak naon gitu turun be malaikat nyaritakeun bahwa nyana diutus ku Gusti Allah atawa nyana nganyatakeun bahwa anjeun sebagai utusan Allah. Jung kitu. Bejak. Turunlah ayat ieu. Sasakalana kos kitu. Asbab nuzul. Barang mantos dipentak ku penggede-penggede Mekah, malaikat Jibril turun ka Kanjeng Nabi mawa ayat. Walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin.
walau nazzalna lamun kami nu agung cek Gusti Allah nurunkeun alaika kanjeun Muhammad kitaban ay maktuban tegesna mah buku anu aya tulisanana bentuk Al-Qur'an pikir tosin dina kertas anu lembut anu ipis sakumaha pamenta ahli-ahli Mekah kemudian kunyana dicara rekel diusap-usap andai kata kahayang nyana dilaksanakeun turun ti langit aya kadele dicekel kumanehanana kuleungna eta teh tetep bae moal iman kajeng kuku mah ge lakola niscaya jelema-jelema anu kalalapir mah ngomongna ge moal iman ieu ka anjeun pasti ngomong teh in hadza illa sihrum mubin nyana sakitu deuleuh ti luhur langit turun ka handap ditampah, dicekal, dibuka kujana dengan kertas anu ipis anu indah dengan bahasa anu indah tetep baik nyana ngomong aya deui mah kitab kecuali sihir Muhammad ya. Kos kitu bae jelema teu iman mah boro-boro keur salah keur bener nage jelema teu sepatu kitu bae ulah oyak Muhammad ulah goyang Muhammad ulah gimbir Muhammad sanajan nyana timbul penghinaan-penghinaan tetep anjeun teruskeun dakwah pamenta tinggal pamenta ulah dikukumahkeun sebab andai kata dibuktikan kahayang nyana Quran turun di langit diiring ku malaikat dicekel ku nyana dibuka ku nyana niscaya nyana moal iman ka anjeun lantaran hatena geus ditutup ku Gusti Allah pasti ngomongna in hadza illa sihrum kahiji nomor kaduana pamenta Abu Jahal jeung berikut para penggede-penggede Mekah teh hayang diturunkeun malaikat coba atuh sekali-sekali utusan teh malaikat atawa diutus malaikat jangan nyatakeun bahwa Muhammad teh sebagai Rasul Allah coba turun deui malaikat Jibril mawa ayat wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan lakudiyal amru thumma la yunzarun Allah alam bim muradi wa qalu cik ahli Mekah laula ehala laula didia til ngarana laula tahdid lantaran laula teh cek ahli nahuma aya dua ya laula imtinaiyah laula aya laula tahdidiyah lamun laula asubna ka jumlah ismiyah eta laula teh laula imtinaiyah lamun laula asubna ka jumlah fi'liyah asubna ka jumlah fi'liyah mah disebutna laula tahdidiyah istina alfiyah dijelaskeun wa bihimat tahdidum mizuhala ala ala wa aulian hal fi'la numantak di dia ge asupna kana piil berarti tahdid ieu teh maksudna mah ngagegereh menta ahli Mekah teh hayang teuing atuh diturunkeun ka Muhammad teh malaikat yusadiquhu nu ngabenerkeun malaikat ka Muhammad coba bejakeun ka Muhammad malaikat teh turun atuh haju ngomong ka urang saya malaikat diutus oleh Allah untuk menyatakan bahwa manusia yang bernama Muhammad itu adalah utusan Allah. Aja leng kaluhur deui. Urang ge iman ai kos kitu mah. Atuh padi mah teu puguh teu karu. Sapira anak si Abdullah. Sapira anak si Aminah budak kamari yatim ngaku rasul. Aja eueuh nu ngabejaan malaikat bahwa nyana rasul deukeut kumapercayaan urang atuh. Penghinaan anu luar biasa kakang. Numatak lamun ku ari dihina tah ku jawara-jawara. Sacablakna ngahina ahli Allah memual gimbir saya tika-tika acan teu kudu dilawan ku peureut teu kudu diciduhan ku kiai Allah nu bakal ngutuk ka eta jelema tungguan tinggal sababaraha waktu bae poe bulan taun deukeun mun teu ringsek hujan jih eta lasang tiba lagi tiok ngalawan wali-wali Allah mah nyanana nu raringsek ngeringsek pokona mah tilok dilawan antepkeun bae emang ku naon gitu kayak teu kuat ya nama loba senjatana dilawan cicing bae ngadoa ulah cuan kiai teu meunang ngadoa lantaran ngadoa batal batal ka kiaianana kakarak diciduhan kakarak diomong kakarak dihina nyana geus ngadoa Gusti perih-perih teuing aha cak Allah can sakumaha sia masa kitu mah atuh
di ciluhan ge ti imahna teu datang-datang acan ka pipisia. Diomongkeun ge sia teu ngadenge sia mangan bedah ka kabar doang ti batur. Tapi sia geus kadoa, batal jadi wali aing. Ulah. Geus bae aya nu ngabejaan ka urang bahwa si anu ngomong-ngomongkeun kitu ka kiai teh anu-anu seuri bae urang. Oh, kitunya. Geus bae. Ih, sungut-sungut nyana digerakkeun atuh digerakkeun ku Allah. Urang nang Allah atuh kumaha nyana bae. Geus. Antep geus. Lulus cek Allah, sia lulus ya, sia lulus ya. Lulus mal kebel ge diusir sia ya. Lulus. Iya tuh mentah mah ka Allah. Ka Allah bae ulah mun tayang ka jelema, kakarak mantap. Encan dikukumahakeun di ciduhan ge di imahna. Cih, aing mah leuleuk kiai eta. Geul jasa, greget jasa, gila aing mah. Jauh imahna nyiduhan ka kiai teu datang-datang acan antep keur. Hajunya nana ngomong. Segala anu antapkan ayah Allah, iya ayah Allah. Man, mon tayang maka Allah kan ulah kang ngadoa canna naon. Encana naon mun ngadoa batal. Sedengkeun lamun ngadoa mah diijabah atuh wali mah pan. Cek ieu bae Gusti, coba bae teu mah dibere struk seetik bae. Struk. Ulah antapkan bae mah lamun ngadoa na. Gusti eta jelema nu ngahina ka abdi, ai abdi na mah dihina teu masalah, tapi agama syariat dihina ku manehanna abdi teh pan dibere ilmu ku Gusti titah ngembangkeun syariat, ai abdi na mah mangga teh teuing sapira abdi, tapi agama Gusti nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Atuh abdi mah sakieu bae mudah-mudahan bae eta nu jadi musuh teh ku Gusti dibalikeun sing jadi pelopor, tah eta kakara kiai. Ieu mah lain budak. Di masih tukang teluh di mana sih? Aing naon aing hayang leuluh sia eta tah. Gregep jasa aing mah. Jadi tukang tungtung mah kiai leuluh pan eta. Aya nu ngandaseatan munyo kiai sin leuluh. Ye, tuh kiai jeung jelema. Emang kiai embe. Wah. Kita akur kiai. Kiai teh akur ieu itu sarua ana tah mah kos kitu. Ulah kitu deuleukeun Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi dicaci dimaki sugan ngalawan teh. Di ciduhan sugan ngalawan atuh henteu keur sujud di tendenan kokotor onta sugan Kangjing Nabi atuh henteu cek Kangjing Nabi geus sapira awak atuh engke ge jadi kubur ieu asal awak ngahina ka agama bae ke lamun ngahina ka agama kakarak ieu mah instruksi ti Gusti Allah satungtung can ka agama mah mangga teh teuing awak mah sapira awak tuh urang teu katurutan teh Kangjing Nabi masyaallah eh iya laula unzila alaih. Hai halak kahayang mah budak turun malaikat yusaddiquhu ngabenerkeun ka Muhammad bahwa Muhammad teh rasul tah kahayang mah aing mah kos kitu kunaon nyana ngaku-ngaku jadi rasul tapi teu pernah aya malaikat nu nyatakeun bahwa Muhammad teh rasul Allah belu aing mah bahasa belu teh mana ka belu Teman taktik Gusti Allah ye Muhammad walau anzalna malakan lamun tiamah kaula nurunkan malaikat kamak tarahu sakumaha kahayang maranehanana nganyatakan malaikat teh bahwa anjen teh rasul kaula tetep baik datang tinggal datang malaikat di mana baik malam yu'minu nyana mual iman ya emang keheul jeung geuleuh ka anjen teh malaikat diturunkan sakumaha pamenta manehanana haju malaikat nganyatakeun bahwa anjeun teh sebagai utusan Allah utusan kaula tetep nyana mah moal iman bae di Mekah mah lantaran nu ngajadikeun teu iman teh tilu perkara cek Gusti Allah ka ahli-ahli Mekah teh ka para penggawa-penggawa Abu Jahal termasuk Abu Jahal napis hiji dunia anu mah jadi ngajadikeun takabur ka dirina nomor kedua kapangkatan nomor katiluna ieu kemuliaan tilu nu ngahalangan kamanehanna teh maknya aing sugih maknya aing beunghar kudu iman ka Muhammad sedengkeun Muhammad mapan mawa syariat engke ieu teu meunang itu teu meunang sedengkeun dunia mapan kudu nikmati kalazatan jeung kangeunahanna engke lamun aing iman ka Muhammad meureun mabok teu meunang meureun zina teu meunang meureun judi teu meunang taing teh besi dilarang kos kitu sedengkeun dunia teh kapan luar biasa nikmatna cak jelema lain ahli Allah hiji
Nomor kedua nu ngahalangan iman ka Kangjeng Nabi teh adalah kapangkatan nya pan aing mah gubernur, pan aing mah bupati, pan aing mah camat, pan aing mah lurah, pan aing mah RT. Ieu RT mah heula lain nu kuari lain, ieu keur carita di Mekah. Pan aing mah RT, pan aing mah RW, pan aing mah RK. Jaro, jore jasa teh jaro. Pan aing mah camat, pan aing mah bupati, pan aing mah sekda, pan aing mah DPR, pan aing mah gubernur, pan aing mah menteri, pan aing mah presiden, menya kudu iman ka Muhammad rakyat jelata. Kahalangan tah ku jabatanna teh hayang aing kudu iman ka jelema nu teu boga jabatan. Mun endeuk ge, mun endeuk malaikat turun nganyatakeun tah Muhammad eta teh jadi rasul Allah kitu. Aing teu make heula ngahalangan. Nomor katiluna jelema nu disanjung-sanjung jeung dipuja-puja, dihormati di kalangan Mekah teh lantaran boga turunan, lantaran boga kitu harisma. Tah ieu teh jelema anu mulia boga harisma, sangat karismatik tah eta teh embungeun iman ka Kangjeng Nabi, kahalangan ku kamulyaan anak lantaran mun iman besi engkeh teu disanjung-sanjung teu dipuja-puja. Etalah nu halangan iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jah horeng datang ka kuari eta kos kitu. Hiji dunia, coba deuleu nu loba duniana. Kakarak naik boga Innova bae ge geus lain deui tingkahna. Kamari mah keur boga Avanza, tulak cangkengna ge masih dicangkeng keneh barang boga Innova mah geus rada kaluhur ka susu. Barang ganti kuari mobil nangis kana CRP ditak-tak tulang cangkeng. Barang ganti deui kana Fortuner diceuli di dieu. Barang boga baby band mah geus kikiuan hese jang tulak cangkeng. Harta deuleuh di lembur urang anu ngadadak sugih. Kemudian anu tatadina mah jarayat biasa barang diangkat jadi lurah deuleuh ka adigunganna, deuleuh ka takaburanna. Barang diangkat jadi camat geus embung ngahiji jeung rakyat, barang diangkat jadi kapolres geus teu hayang, barang diangkat jadi bupati geus embungeun babarengan takabur berarti geus teu ngadenge kana nasehat, barang diangkat jadi gubernur komo jadi presiden mah berarti jabatan eta ngahalangan kana iman. Kabeladieuna jelema nu dihormati, jelema anu disesepuhkeun, disepuhkeun, jelema anu dijadikeun kepala suku, jelema anu disepuhkeun, dikolotkeun dirinya, dihormati sagala jadi patanyaan kamanehanna, tah eta ngahalangan deui. Embung aing kudu iman ka Muhammad mah. Ana aing mulya, mun anu mulya kudu iman ka nu hina. Datang ka kuari kitu bae.